Pintar Bu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Wa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'da. Hadirin ikhwati iman, alhamdulillah kalayan takdir Allah urang sadayana masih kena dipaparin kesehatan tur kasempatan ku Allah. Dugi ka urang sadayana tiasa deui kempal ngariung kalayan pamaksana anu mulia sejak ngalaksanakeun parentah Allah dina raraga milari ilmu damihan pangawruh sareng pangabisa. Mudah-mudahan anu rupi ilmu anu katampi anu katarima ku urang sadayana salamina maparin manfaat, salamina ngabimbing ngajak sarta mawa urang sadayana kana jalan anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Kanggo pembahasan dina enjing-enjing nu ayeuna urang ngalajengkeun surat Al-Humazah. Kamari atos punya ayat kahiji, kadua, katilu. Wailul likulli humazatil lumazah. Kacilakaan pikeun satiap pengumpat dan pencela. Allazi jama'a mala wa adada, anu salamina ngumpul-ngumpul harta sarta ngitung-ngitung harta. Yahsabu annama lahu akhladah, maranehanana boga sangkaan saestuna hartana bisa ngekalkeun ngabadikeun maranehanana. Maka ayat kaopatna bukalla sekali-kali tidak lain teu cenah layung badan nabil khutamah saestuna manehna bener-bener bakal dialungkeun kana neraka al-khutamah. Tayeu akibat tina padamelan tina pagawean nu dilakukeun ku maranehanana, di mana maranehanana hirup di dunia meakeun umur ngan sakadar keur naon mengumpat dan mencela, meakeun umur ngan sakadar mudag-mudag dunia, ngumpulkeun harta, ngitung-ngitung harta. Maka akhirna nu bakal kealaman kumaranehanana di dieu saur Allah kala sekali-kali tidak. Naon bu sekali-kali tidak teh? Moal henteu harta kakayaan anu ditumpuk-tumpuk kumaranehanana teh moal aya gunana, moal aya manfaatna, moal bisa nyalametkeun tina siksa. Malahan dina katerangan nu kamari mah justru harta jeung kakayaan nu dikumpul-kumpul ku maranehanana, nu ditabungkeun jeung disimpen ku maranehanana, harta eta nu bakal nyiksa maranehanana. Tuh. Jadi tamiang murid kabitis. Di dia bu ditakdirkeun jalma loba harta loba banda engke di akhirat manfaat moal kan tadi dugi ka dina surat Al-Maidah mah bu innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mislahu ma'ahu. Saestuna jalma-jalma nu kalupur lamun mah maranehanana boga harta kakayaan saeusi dunia, pokona mah bu sadunia milik manehna, malahan wa mislahu ma'ahu eta jalma oge gaduh harta gaduh banda dunia anu samisalna, berarti boga dua dunia. Ieu hartana bu ieu gambaran ka Allah sakumaha beungharna sakumaha raja kayana. Tapi kajalma boga harta kakayaan saeusi dunia, malahan boga dunia nu kadua
liyab tadubihi min adabi yaumil qiyamah, supaya nya salamet tina adab dina poe kiamat, dijadikeun tebusan matuqubila minhum, maka moal ditarima ti maranehanana, walahum azabun alimun, sarta pikeun maranehanana azab nu kacida beurihna. Tuh moal bisa dijadikeun tebusan. Sabab kaitan jeung Allah mah beda jeung kaitan hukum manusia. Di urang jalma di penjara asal bisa ditebus Bu. Biasa. Jauhnya. Tapi kabu naonnya. Ieu mah abdi ngadangu di wargi gitu. Jalma-jalma nu kabungan tempat wisata di Darajat panalika kajadian banjir bandang di Garut Bu. Pada tarawak lumayan agak yang 2 tahun, yang 7 tahun dihukum nanti, nu gaduh tempat eta teh pamandian teh. Tak aya jalmi Bu tos dihukum 1 tahun langkung, dihukum nanti 1 tahun setengah, dihukum nanti tos 1 tahun langkung kantun 3 bulan. Ku sababayang keluar ditebus ku pala putrana, duka 10 miliar. Pokoknya mah sadinten teh sabaraha duka 15 juta Bu ditebusna. Tubuhnya di dunia mah bisa Bu. Bisa di dunia mah Bu. Kepika puluhan miliar pake mayar nu jadi bapakna sangkan bisa gancang keluar tina penjara. Bu. Ari dina neraka bisa ditebus. Iya ku Allah dijelaskeun harta kakayaan nu dianggap bisa nyalametkeun, bisa mereskeun sagala rupa masalah, maka engke dina poe kiamat mah moal manfaat. Ditakdirkeun boga harta jeung banda sakabeh dunya, malahan boga dunya nu kadua, maka moal ditarima ti maranehanana eta tebusan. Yang tetap pikeun maranehanana adab nu kacida peurihna. Kitu buta isi ibu-ibu ya. Eta lamun harta Bu. Kumaha lamun ibu gaduh pejabat jenderal bisa datang ke malaikat. Sangkan ibu dikeluarkeun tina neraka. Tuh. Tinggal Bu, dina surat 25 ayat 3. Wattakhadu min dunillahi alihah. Kira tinggal. Surat 25 ayat 3 Bu. Wattakhadu min dunihi alihah. Terus maranehanana ngajadikeun pangeran-pangeran salian ti Allah anu disembah Bu ya. Di mana eta pangeran teh layah lukuna sayan wa hum yuhlakun. Di mana Tuhan-Tuhan itu tidak bisa menciptakan apapun, bahkan mereka sendiri diciptakan. Jadi jalma anu nyembah patekong Bu, jalma anu taat tumut ke atasan tepika mopohokeun parentah Allah. Saur Allah di dieu maranehanana pangeran-pangeran anu ditaati, anu diturut tepika ninggalkeun parentah Allah, maranehanana teu bisa nyiptakeun naon wae oge, bahkan maranehanana justru diciptakeun. Maka wala yamlikuna li anfusihim dorron wala naf'an. Maranehanana oge teu bisa Bu nolak madorot keur diri maranehanana sarta teu bisa ngadatangkeun manfaat keur diri maranehanana. Tong bororaan nulungan batur.
tong bororaan nyalametkeun batur. Jalma-jalma nu baheula dipuja, dipuji, disembah maranehanana sorangan oge teu bisa nyalametkeun. Wala yamlikuna mautan wala hayatan, mereka tidak memiliki atau tidak biasa, tidak kuasa pikeun ngamaotkeun sarta ngahirupkeun, wala nusuro sarta teu bisa ngabangkitkeun. Ibu hartosna rek naon wae anelan urang ke di akhirat sangkan bisa nyalametkeun tina adab seuneu neraka, maka moal aya anu mampu, moal aya anu bisa. Iwati Allah anu bakal mampu nyalametkeun sarta ngagebruskeun jalma kana neraka. Kitu buta sok rek kenalkeun pejabat. Rek kenalkeun naon dia tuh? Bu, kenal dia. Daya bisa diandalkeun, harta moal ditarima. Pejabat, pangeran nu disembah ku urang sarua teu bisa nanaon. Maka andukna di dieu saur Allah, naon Bu? Wa ma adraka mal hutama. Nah aranjeun apal naon disebut hutamah teh? Naon Bu? Narullahil muqadah. Seuneu neraka anu naon Bu? Menyala. Setiap kali parem burungkeun deui Bu. Jadi api yang disediakan oleh Allah yang dinyalakan, nu diurungkeun. Nu mana eta seuneu teh Bu? Allati tattalimu alal afidah, yang akan membakar sampai ke hati. Tepi ka asak kana jero hatena. Bu, itu tepi ka asak kana jero hatena. Dipaparin Bu, tuangan leuteun. Allati tak lul qulub wa taksaha bihirri hasadin, ya. Maksudna nyaeta asak tepi kana hate. Wa taksaha bihirri hasadin, sarta naonnya ngaduruk maranehanana dengan panas yang sangat. Wa tahrikuhum wa hum ahyaun, sarta ngaduruk maranehanana padahal maranehanana dina kaayaan hirup. Bu, lamun urang paeh dina neraka disiksa teu jadi masalah. Nu jadi masalah teh naon? Disiksa, diduruk dina kaayaan hirup. Hari maot mah teu jadi masalah, Pak. Disiksa rek diteungeulan rek dikumaha dina kaayaan paeh pan teu jadi masalah. Ieu mah disiksa, diduruk, sagala rupa dina kaayaan hirup. Tadugi ka di dieu naon sababna? Allati tatoliu alal afidah, yang akan membakar sampai ke dalam hati. Wal qulubu asyaddu ajza'il badan ta'alluman, sarta hate mangrupakeun bagian padan yang akan paling pedih dirasakan oleh mereka. Nah Bu, tepi kana hate naon sababna tepi ka asa kana hatena? Wa khassat bidzikri, dan khusus di dieu disebutkeun naon hate, nu disebut teh hate
li'annaha mahallul aqaidiz zaighah, sabab hate teh eta teh tempatna akidah yang menyimpang. Kayak buta. Ya, jadi kan intina puserna tapi kajalma menyimpang, tapi kajalma ngalanggar teh eta teh kusabab hatena ngagaduhan aqaidiz zaighah, ngagaduhan akidah keyakinan yang menyimpang. Wan niyatil khabisa, sarta niat anu goreng patut. Dua ketemunya, jadi naon sababna tepika ngaduru kana jero hatena, sabab tina hate munculna keyakinan anu menyimpang. Dua, niat anu goreng patut. Nukatilu wasu ilhulu goreng akhlak. Minal kibri tina kasombongan. Ari sombong di mana? Tina hati. Wahti korina sarta ngarendahkeun ngahinakeun manusia. Tina naon? Hate sadaya. Wal amalil qabiha sarta amal-amal nu goreng mata bu Rasul ngawanti-wanti ka urang ya, inna fil jasadi mudghatan, saestuna dina jasad anjeun teh ada mudghah segumpal darah. Paida soluha sairu amalihi, di mana beres eta segumpal darah teh maka bakal beres sakabeh amalna. Wa idza pasadat sairu amalihi, di mana ruksak maka bakal ruksak sakabeh amalna. Ala ingatlah wahia al-qalbu, ingatlah itu adalah hati. Matak beres jeung teu beres pada melaku urang, sikap urang, cariosan urang gumantung kana eusi hatena. Matak cara nu paling utama kang urang bersihan hati. Ulah aya kasombongan dina hate urang, ulah aya naon kitu naon ngarendahkeun dina hate urang, ulah aya ngarasa diri urang leuwih hade ti nu seje. Sabab tina hate eta nu bakal ngagerakkeun sagala rupa anggota badan urang. Mata di dieu naon sababna allati tataliu alal afidah, yang akan membakar sampai ke dalam hatinya. Sabab hate manu pokokna. Lamun di urang manaon atuh? Lamun dina komputer manaon? Naon anya disebut otak teh? Harddisk prosesor naon? Pokoknya gak namanya gua itu mah apa oke, mau ditanya di akhirat gitu. Ayo ya hatena. Maka dina hadis nu sanes mah Bu, jalma-jalma anu bakal salamet mah illa man atallaha biqalbin salim. Kajaba jalma-jalma anu datang nepangan Allah dengan membawa hati yang selamat, hati yang bersih, bersih tina kamusyrikan, akidah yang jeleknya tadi, bersih tina niat anu goreng patut, bersih tina kata kaburan, bersih tina nganggap rendah, nganggap hina kanu seje. Maka jalma-jalma nu siga kitu nu bakal salamet engke di akhirat. Eta sok tong bosen urang ngadu-ngadu. Anu mana teh doana teh? Eta yang tawisna. Henti payuna. Robbana fir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillal lil ladzina amanu, dan janganlah engkau tanamkan kebencian dalam hati kami
kepada orang-orang yang beriman. Itu Bu, ulah ngancik rasa kangewa, terutami kadulur-dulur urang anu arimakeun. Aya beda sautak saeutik wajar nya, aya salah paham, aya beda pendapat, tapi nu pokok anger eta teh dulur urang. Lamun urang ngahina dulur urang berarti hakikatna urang teh keur ngahina diri urang. Lamun urang nganyenyeri dulur urang hakikatna urang keur nganyenyeri diri urang sorangan. Sabab mukmin jeung mukmin maka jasadil wahid seperti satu jasad, di mana salah sahiji anggota jasad urang gering sakit maka sakabeh awak bakal ngarasakeun nyerina. Bu, kitu teh geuningan nyeri wae ka dulur teh. Esok tingali. Bu, palebah ti tajong, hidung suku, nu mana nu ngagorowo? Lain hidung suku, Pak. Nu mana nu ciramang? Tuh gitu. Nu mana nu nyempengan? Bakat ku nyeri pada teh. Tah, kudu nanti gitu urang teh. Aya dulur urang anu boga masalah, kasusah teh ulah dirasakeun ku dulur urang. Urang oge kudu ngarasakeun kasusah kumaha nya. Dulur urang kenandangan kasusah, ngan urang teu aya daya, teu boga kamampuan pikeun ulunganana, minimal kitu atuh. Ulah iman ningali dulur urang susah muni atoh. Itu ente toh ya punya ningali batur aya dina kakurangan sok atuh bantuan. Urang dibere kacukupan ku Allah, dibere kalaluasaan harta, yakinkeun dina diri Allah mere harta nu loba teh hakikatna Allah mere carta mukakeun ka urang pantok nu salenggah-lenggahna pikeun nulungan ka sasama manusia, terutama sasama muslim. Gitu buta. Esoknya ulah kagorengan dibagi-bagi teh. Aya kagorengan obrolkeun ka dieu, obrolkeun ka dieu. Wah, tapi ka nyebar ka mana-mana. Kareh kana kagorengan mah. Bagi-bagi rezeki lain kagorengan. Iya tah. Nyata kitu tah. Sakapeung geus ngewa ka hiji jelema urang teh layanan sakadar urang nu kudu ngewa tetepika ngobrol ka dieu, ngobrol ka dieu supaya naon sarua kabehanana ngewa ka ieu jalma. Aya kitu. Nyata ka ieu tah tina hate intina mah kade hatena sing bersih. Ya, ulah suudon wae urang salamina kudu nya eta. Ayeuna boga dulur tatangga maju kudu nama atoh. Ya punya ieu mah kadeun ngewa. Darasa kumaha eta? Cik Bu tos karaos can. Ieu mah urang mah di dieu. Jamaah pangajian tos ngarasa urang satu jasad. Atau masing-masing? Atau masih kena sini tonjok ya? Aya kena sini tonjok ya? Bu tepuk ujung neulan kan dia jelema naon? Gitu. Berarti ibu-ibu lamun aya di dieu biasa ngaos masih kena kitu jelema. Kan wes harus ambil nama. Aya teh bodoh hese itu ya. Nya punya. Ya tata eta buta nu hese teh naon? Nu hese teh nalika jalma naik lain dan sakadar naik kadudukanana, lain dan sakadar nambahan hartana. Nu hese mah naik jeung egona. Beuki getol ngaji, beuki loba ilmu, egona ge beuki. Naon sababna? Ibu-ibu sok aya teu? Ibu-ibu getol ngaji ayeuna sok aya rasa ngarendahkeun ka sejen dumeh katingali tara ngaji.
Entong, tapi sok aya teh tanya normal. Nya bisi ayo Ustaz, teu normal eta. Aya. Ngan rasa muncul siga kitu dina hate teu digugu. Urang mah inget Allah, pancek ayat cek hadis ge urang teu meunang kitu. Balik deui. Eta fungsina ilmu kanggo urang. Fungsina ngaji teh ilmu nu bakal ngendalikeun nalika urang hilap, nalika urang salah, maka ilmu nu bakal nyepret urang sangkan urang balik kana jalan anu lempeng. Eta Bu, ieu hatena ieu kudu bersih. Hese itu pula. Ya Bu nya. Dugi kaki Bu. Dina neraka Bu lain ngan sakadar asap. Ya. Dipaparin suguh-suguh, naon susuguhan? Naon susuguhan itu? Nya tuangan deuteun dina naon? Tinggal dina surat Ad-Dukhan 43 dugi ka 50. Ad-Dukhan teh 40 berapa? Empat ya? Empat. Opat tilu duit kali 50. Inna syajarataz zakum, sesungguhnya pohon zakum. Ta'amul asim, makanan orang-orang yang berdosa. Kalmuhli yagli fil butun, ia sebagai kotoran minyak yang mendidih di dalam perut. Kagolal hamim, seperti mendidihnya air yang sangat panas. Khuduhu fa'tiluhu ila sawail jahim, peganglah dia kemudian seretlah dia ke tengah-tengah neraka. Kemudian tuangkanlah di atas kepalanya siksaan dari air yang panas. Inna hadza ma kuntum bihi tamtarun, sesungguhnya ini adalah azab yang dahulu selalu kamu meragu-ragukannya. Ibu yakin karena azab bakal tumiba di akhirat? Ragu-ragu? Bu? Bu, yakin Bu karena siksa nu dijanjikan ku Allah, nu diancamkeun ku Allah? Yakin? Terus ditebihan amalan-amalan nu bakal nyababkeun siksa? Yakin teu? Nu kitu yakin teu? Padamelan nu bakal nyababkeun urang kenging siksa engke di akhirat tos dikandungkeun. Pucukna masalah engke di akhirat teh tina hate tos diberesihan hate. Sebunya dina suratna yang Bu illa hamima wa ghassaqo, tuangan leuteun ka dina neraka teh iwati hamim. Enak terus ya hamim. Naon air yang mendidih dan air nanahnya Bu. Ibu ayat nu seneng nyuruput jus. Resepnya punya jus nanah kumaha? Dugi kamu dina riwayat Imam Ahmad mah saon Nabi jalma nu aya dina neraka law duribal jabalu biqomin min hadidin, sekiranya sebuah gunung dipukul dengan alat pemukul dari besi neraka,
Ya. Non. Latapatat ya. Pasti bakal hancur lebur. Gitu buta. Walau anna dalwan min gosakin yuharaku fid dunya la antana ahlu dunya. Dan sekiranya satu ember cairanna dituangkan ke dunia, maka seluruh penduduk dunia pasti akan mencium bau busuknya. Kayak anu bakal diopikeun teh. Tengah poenya keur panas teu rawas busigana. Cainana keur ngadidi. Hah? Mana resep deh? Cak teruskeun we. Henteu cenah Ustaz. Nya henteu saha nu resep kana cainana. Ngan amalan-amalan nu bakal nyababkeun urang meunang cainana masih kena dipilah. Masih kena dipilampah. Tawayahna bu tebihan ku urang. Perkara-perkara nu bakal nyababkeun urang keneh adab nu dijanjikeun nu diancamkeun ku Allah dina surat Al-Humazah manaon? Naon bu? Wailul likulli humazatil lumazah. Kacilakaan bagi setiap orang yang mengumpat dan mencela. Makanya ibu resep kena ngumpat batur. Ayo ngumpat tahu mah jadi masalah. Eta ngumpat batur. Osok resep nyela. Moyok, ngago goreng, ngahina osok. Nuka dua, nuka tilu alladzi jama'a mala wa adada osok dikumpul-kumpul. Tapi kalebar rek infak jeung sedekah oge. Naon sababna? Sabab teu regreg ustad teu boga bekal mah. Jadi regreg-regna teh lamun boga bekal. Lamun urang dibere jaminan Allah nu maparin kacukupan mah teu regreg. Bu yakin teu? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu mahraza wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Sing sahaja manu takwa ka Allah, Allah bakal maparin jalan kaluar tina sagala rupa masalah. Sarta Allah oge bakal maparin rezeki tina jalan nu teu disangka-sangka. Yakin kadinya tuh. Nah lebar wae infak sedekah teh. Hah? Nah kada dikumpul-kumpul wae teh yakin kana janji Allah. Cek abdi ge bu palebah urang boga duit 500.000 keur mayar budak sakola. Gitu kan? Torajo tatangga budakna rek ka rumah sakit, wantun masihkeun nu 500.000. Jadi intina mah lain sieun teu mayar, intina mah ibu teu yakin kana janji Allah gitu. Nya pedit we atuh gitulah. Jadi sok nembleukeun kagorengan ka batu sieun teu mayar, padahal urang pedit. Jadi kan urang goreng batu teh. Kade ulangan nilai wae batur goreng, urang nu goreng teh. Dalin teh aya mere sieun teu mayar. Jadi batur nu goreng teh. Ya, padahal batur mah can pasti karek kasieun urang sieun teu mayar. Nu pasti mah nu mana? Urang korek eta kitu putra. Ke batur mah aya kemungkinan mayar, aya kemungkinan can tentu kan can pasti. Nu pasti mah urang teu daek mere ku sabab urang nya eta. Eta putra jadi nu hese teh kumaha? Bu, jaminan ti Allah man yassara musliman yassarahullahu fid dunya wal akhirah. Sing saja mah nu mere kagampilan ka hiji muslim nu aya dina kasusahan
yasarullahu Allah bakal maparin kagampilan ka eta jalma di dunia jeung di akhirat. Yakin karena janji Allah ya. Mun nya ge yakin ditulungan. Duh abdi teh karasa nuju kosong aya ge cenah emas, kira emas dijual atuh da. Eta mah simpenan. Ibu resep nu kamari teh. Pada hari emas dan perak dipanaskan. Lalu disetrikakan kepada dahi mereka, punggung dan lambung mereka. Sok karukut tuh karitu teh. Ya punya, sing loba simpenanana ngarah beuki jebrak, beuki lega, setrikaan. Kumaha nya kumaha teu usah da hese nya hese. Aja kedua allati tatoliu alal afidah innaha alaihim muqsadah naon innaha alaihim muqsadah ini hilap deui itu naon innaha alaihim muqsadah teh kita innaha alaihim muqsadah sesungguhnya api itu ditutup rapat atas mereka. Bisa keluar di neraka keur mah digotrok siga ibu-ibu sok ngulup daging Bu supaya tereh asak di kumaha seuneu sing badak tutupan sing rapat. Tak neraka teh kitu Bu eleh. Nya. Di restoran. Innaha alaihim muqsadah sesungguhnya api itu ditutup rapat atas mereka. Hiji. Berarti Bu hiji ngarah gampil asapna. Ngarah karasa kumaha panasna. Gitu kan? Nu kadua makna neraka ditutup rapat teh hartosna moal aya jalma nu bisa kaluar tina neraka. Tuh kitu buta. Jadi muglikotan alaihim abwabuha jami'an dikunci Bu. Pikeun maranehanana sakabeh pantokna. Pala munafada maka tidak ada jalan bagi mereka. Wala yastati'unal khuruja minha sarta maranehanana moal mampu kaluar tina etana neraka. Kitu tah. Dina surat Al-Hajj ayat ke-22 kullama aradu an yahruju minha min qaumin uidu fiha begitu tak surat Al-Hajj ayat 22 apa setiap kali mereka hendak keluar dari neraka lantaran kesengsaraan mereka, niscaya mereka dikembalikan ke dalamnya. Kepada mereka dikatakan, rasakanlah adab yang membakar ini. Itu buta. Kau ngerebusok tinggal ayat satu acana. Hadani khosmani. Inilah dua golongan. 18 nih. Golongan mukmin jeung golongan kafir yang bertengkar. Mereka saling bertengkar mengenai Tuhan mereka. Maka orang kafir akan dibuatkan untuk mereka pakaian-pakaian dari api neraka.
disiramkan air yang sedang mendidih ke atas kepala mereka. Dengan air itu hancur dulu segala apa yang ada dalam perut mereka dan juga kulit mereka. Hancur bu, lain dan sakadar hancur kulitna, tapi hancur jeung eusi pejitna. Eta kumahanya kadar panasna bu, cai nu aya dina seueur neraka. Tapi kan dibanjurkeun teh lain hancur kulitna bungkul, tapi hancur jeung jero pejitna bu. Ibu senang jeroan pejit? Bagi ayah senang ya, senang jeroan pejit. Tah cinta iya pejit, nah iya jeroanana senang. Cerasan ali. Kamari ayah mau senangin. Makos pejit doma, abdi mah cenah senang usah jeroan pejit. Ah, buktikan tah iya pejitna, tah iya jeroanana resep teh. Teu cenah usah ditep. Suka teh pejit cenah. Jeroan pejit cing teh ieu mah. Tah ieu buta. Tepi ka hancur kana jero pejitna. Walahum maqami min hadid, dan untuk mereka cambuk-cambuk dari besi. Saking sangsarana kullama aradu an yakhruju, setiap kali boga karep jeung kahayang pikeun kaluar tina neraka kusabab tos teu kuat kasangsaraan nu tumiba, maka pasti bakal dibalikeun deui kana eta neraka sarta dicaritakeun zuku adabal hari, rasakanlah siksa yang sangat panas. Dina surat An-Nisa ayat 56 mah innal ladina kafaru bi ayatina, saestuna jalma-jalma anu kufur kana ayat-ayat kami, saupa nuslihim naro, engke ku kami bakal diasupkeun kana neraka kullama nadijat juluduhum badalna juludan goiroha. Setiap kali hancur ruksak naon kulit maranehanana, kami ganti ku kulit nu anyar, kami ganti ku kulit nu lain. Allah ngaganti kulit teh lain supaya pantes, supaya halus, tapi liyadukul adab, supaya maranehanana bener-bener ngarasakeun siksa. Ieu tah ketika ditutup rapat di presto. Terus naon ibu? Terakhir. Fi amadin mumadadah. Naon fi amadin mumadadah teh? Di talian bukan tihang-tihang. Ya. Fi amadin mumadadah teh sedang mereka itu diikat pada tiang-tiang yang panjang. Waduh, punya aneh. Geus mah ditutup di talian bukan tihang. Dikitu tah. Hanya sate. Masih kena wani ya? Teu sieun. Ayeuna sieun. Ayeuna ka diterangkeun ge meuli ka bumi hilap deui we. Ngupat jalan deui gitu kan. Ngagogoreng batur jalan deui. Ngalahna ka batur terus deui. Ngumpul-ngumpul jeung cinta kana harta gede deui. Moal punya moal teu aya. Jadi urang mah teu ngumpul-ngumpul harta teh lain ku sabab naon? Lain ku sabab teu aya niat, teu aya keur ngumpulkeunana. Ari ibu kalebet kana budak dunia teu. Ari ibu kalebet kan jadi jalma anu kalebet naonnya? Budak kenal dunia. Jongos harta teu? Bu, lamun ibu cinta karena dunia wajar tuh, wajar, normal kan? Sebab zuyyina linnasi hubus syahwat, itu kan?
Tapi lamun ibu tos ngajadikeun harta dunia sagalana eta Bu hamba dunia mah. Kieu lah intina mah Bu. Urang ukur ku hadis Nabi nya. Saur Nabi kieu. Ta'isa abdud dinari wa dirham. Bakal cilaka hamba-hamba dinar dan dirham. Jadi jalma nu jadi budak nya budak teh. Nu salamina dikendalikeun ku harta we, harta jeung harta bu nu kapikir teh. Tah ciri jalma sok sanajan ibu sangsara, sok sanajan ibu teu loba harta, tapi ibu bakal kaasup jalma-jalma anu jadi hamba dinar dan dirham. Lamun urang ngagaduhan karakter naon? In mu'tiya rodiya wa in lam yukto lam yardo. Lamun dibere ridho, lamun teu dibere teu ridho. Gitu Bu. Masuk itu Ibu. Lamun dibere ridho Ibu. Kumaha lamun dibere teh teu cocok jeung kahayang ridho. Tuh, Bu, cacakan dibere teu ridho keneh teh. Tah urang mah Bu kudu salamina ridho, rek dibere, rek teu dibere. Rek nu cocok jeung kahayang, rek nu teu cocok jeung kahayang kudu ridho. Tapi kanyataanana urang palebah dibere ku Allah cocok jeung kahayang ridho Gusti. Palebah teu cocok jeung kahayang kumaha? Ridho teh kukulutus. Amat. Komo Bu kasalaki siga kieu mah naon mah sakieu naon cukup. Ana naon dibalanyakeun. Tuh Bu. Ka eta hamba dinar dirham teh. Kumaha mun dipaparin ku caroge teu cocok jeung kahayang sawios Pak sakieu ge alhamdulillah urang diberekeun rezeki. Rezeki anu maslahat keur urang dina waktu ayeuna sakieu. Dah sigana raos punya mun kitu nya. Osok kitu tara. Mun kurang balanya osok itu atawa keruh. Nah, berarti urang masih kene kaasup hamba dinar jeung dirham. Tah keur nu kitu mah saun Nabi, ta'isa bakal cilaka bakal binasa. Jadi intina mah Bu, jalma nu disebut budak dunia teh lain loba harta, lain loba banda, tapi ieu hate. Sok sanajan teu boga harta teu boga banda tapi hatena teu ridho kana naon nu dipaparinkeun ku Allah tanu kitu nu disebut budak dunia. Siap Bu urang diajar ridho naon wae nu katampi. Rek badan rek lemut rek cocok rek teu cocok jeung kahayang tapi kalayan ridho. Yakinkeun dina diri urang keur dina waktu ayeuna ieu nu maslahat nu dipaparinkeun ku Allah ka urang. Siap? Mun teu ka ieu tos nungguan, ku Allah tos diterang. Jam 7 ah. Sakitu lagunya, reaksi ah. Kayak urang lanjutkeun deui kana surat. Naon Bu? Satu acan surat naon? Al-Asr ya. Surat Wal Asri bisa hafal. Ya mudah-mudahan urang dipaparin kesempatan ku Allah pikeun nelaah pikeun mempelajari surat Al-Asr. Insyaallah kanggo sasi eta nepi kanggo mingon payun. Sakitu lamun nu kapiatur mudah-mudahan naon anu didugikeun ku simkuring ising janten ilmu minimal muncul nambahan rasa kasieun dina diri urang tina ancaman siksa nu diancamkeun ku Allah ka urang sadayana tapi ka urang boga tanaga jeung kakuatan pikeun ninggalkeun perkara-perkara nu bakal nyababkeun kengingna eta siksa. Aku lu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.